Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum danggu sadayana urang masih kena tiasa patapang danggu deui tiasa sesarengan deui suksanaos mung di jomantara ngalangkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang nareskeun di hanca dongeng anu katunda dina dinten kamari jejerna si kawang karya Aukok dina dinten ayeuna teh bagian anu kadua na. Mudah-mudahan kau ini ya acara dongeng tes dengan jantan ken panglipur kalbu panggebrah mana hiburan kau mitra mitra sadayana di mana wae aya na di siklukna anu sami sami mika cinta termika resep karena sedih seni budaya Sunda etang etang kamu mulai seni urang seni tradisional Sunda mitra supados teu nyangkolong tengah na waktu semangat urang dirajengkeun wae dongeng Sunda teh wilujeng ngadangukeun wilujeng manco dina hapena sewang-sewangan tung. Para mitra kaum dangu sadayana. Si kawang anu boga pikiran manehna rek ngusup. Dengan lauk lantaran aing ngusup mah teu boga usup si kawang mah. Ngecerik teu boga kecerikna. Iwal ti ngojay lauk teh ditewakan. Tapi kituna teh lamun sorangan. Lamun aya batur mah ku anehna teh si kawang taradaekeun. Boh ancrum, boh naon kena balong atawa kena walungan. Geun sangu geus eueuh. Akaneun geus beak. Nah, aing geus ngusup ah. Tapi da teu boga usup, kecerik teu boga kecerik. Ojay, moal eleh geleng ojay aing mah. Cik si kawang, pricung nangtung. Terus seterusna si kawang ganti ku celana sontog. Baju kaos. Nusa terus nak si kawang ini tinggalkan imahna. Tujuan anak si kawang tayalian arek ngalauk kawalungan anu tepati jauh di manehna. Urat reret kakencak kakatuhu si kawang sanggeus eueuh nu nempokeun atawa eueuh lumalar nak jelema. Si kawang lalaunan ancrub kana leuwi. Bajuna dilaan disimpen dina leuwi. Kur make kolor we hungkul ka handap teh. Si kawang harita lep teuleum. Anehna lamun téh mah aya nu nempokeun si kawang teuleum. Mun sakitu lilana si kawang téh daekeun muncul-muncul. Teuing sabara waktu dina jero caina. Sanggeus rada lila si kawang kakara muncul, katingali lauk emas digegel. Sedengkeun kenca katuhuna oge harita mawa lauk. Si kawang boga kaunikan sorangan. Padahal si kawang téh boga guru. Ngan cenah mah si kawang cenah ieu mah jalma anu model kitu. Si kawang teh sanajan ceuk batur mah gelo tapi da memang si kawang sorangan anu ngaku jeung tara loba omong disebut gelo ge nya mangga we ceuk si kawang teh. Ngan jelas sanajan ku batur disebut gelo tapi si kawang imahna sok ngaji sok salat wiridan nepi ka leket nekeranan salatna tara katingalin. Cek batur, cek para ustad atau cek naon mah cenah. Ilmu luka nu dipimiliku si kawang teh disebutna ilmu laduni. Ilmu anu hasil tanpa guguru dibere oh tina ilapat atawa tina ilham. Ya kitu deui naon anu dilakukeun ku si kawang. Si kawang hayang naon-naon si ganu gampang nakaranan. Hayang ngang cek paribasana manggul sakoleang hayang teuleum. Menikah cida pisan nila na. Contoh nak model ayeuna nuker ngalalau. Sanggeus nepi ka darat. Si kawang ngalungkeun lauk ka darat. Lung-lung. Dua lauk dialungkeun anu gara-gara kurang leuwih. Kurang leuwih meureun eta teh sagede dampaleungeun. Lauk teh kasebut gede we lauk teh. Jeung ku bisa newakna.
Sedengkeun lauk anu digegel harita dialungkeun di sarua. Si kawang terus ka kamu. Menang lauk aing euy. Dibeuleum ku aing. Cek si kawang kalacat naik ka darat. Seterusnya si kawang make kaos deui terus make sontogna deui. Leos si kawang leos sanggeus niir lauk. Ditiir make areuy ku si kawang teh. Babawa. Di jalan papangi. Ae kawang ti mana maneh teh teh? Aduh, eta menang lauk ti mana? Di leuwi. Nasaha nu keur ngalalauk di leuwi? Loba nu keur ngalalauk di leuwi mah. Cek si kawang teu kerel-kerel bari teu eureun-eureun acan ngingkig we. Jelema urang dinya geus apa kana sipatna si kawang. dasar si kawang. Daah. Kurang maklum ngomong jeung jelema kieu mah. Cek eta jalma bari leos init nu kajug-jug ka leuwi. Sanggeus nepi ka leuwi. Ulahak polohok. Nah ka mana jelema cek si kawang cenah? Lobaan jelema. Tapi nah eueuh mah keur mortas cenah. Tapi nah geus urang-urang acan. Cadah si kawang kaing ngabohong meureunan. Cek eta jalma ku kulutuk. Geus saterusna balik di kapilmuran. Papanggih jeung baturanan. Di mana mang? Eta cenah ti leuwi si kawang pedah memalauk tilu ti leuwi. Nyebut nama. Hayu ditanyakeun teh. Disaha loba cenah jelema di leuwi cenah keur ieu numara lauk cenah kitu. Ya kuring teu datang ka leuwi. Cenah da geus saha ti leuwi mah. Kudaek-daek tadi bawa dog si kawang atuh. Lain teu daek da si kawang katingali mau lauk tilu mun di baradagna karanan puguh. Hayu nyebutna ti leuwi geus di mana deui atuh. Eta jalma nu duaan ngobrol ngalingeun itu. Sedengkeun si kawang manu ngingking we harita ini tinggalkeun eta pitempatan. Sanggeus nepi ka imahna si kawang mirunan seuneu. Eta lauk teh nu tilu dibeuleum ku si kawang. Nepi ka seungit nyamuang nangge ka mana-mana. Sanggeus asak tau teh keur beak hiji meureunan. Sedengkeun nu dua deui mah cenah engke balik digawe. Sedengkeun ari di imahna Mang Badri anu sok disebut Abah da kasebut apa geus kolot Mang Badri teh ngan pamajikan Nabi itoh ngan rumahnya terdangora gitu. Jadi Mang Adri mah ku sah-sah teh sok disebut Abah we. Bah. Kumaha toh? Lain teh atuh si kawang kitu bari mau sangujug. Karunya si kawang bisa kawas kamari deui ka pohoan deui. Oh nya. Bisa sak kitu saguna. Tidak tadi ngeus jam penggeus jam 11 teh si kawang bisa kaburung ngeus di karunya. Atuh Mang Ito anu singkil harita nyuren bedog da sok biasa nah di kampung mah nyuren bedog teh jadi kebiasaan. Mana tuh sangguna? Eta tadi nembok ka bawah we saeut nembok ka leutik ieu. Da teu loba. Teu make piringkeun bae si kawang mah cenah make daun mah di itu da loba ieu daun mah. Nyang geus atuh. Abah ge bari rek kada arek dari ditu kenah jiga nama. Nya juga tuh. Sanggeus puguh kitu mah. Leos Bah Badri harita init ngajug-jug ka kebon kidul lantaran si kawang dina poe harita keur mah. Keur nanti keur macul. Barang nepi ka tempat pagawean luak liuk. Kawang. Bah Badri gegeroan. Let kana hanca. Tetela hancana mah geus lega tapi lain menang ayeuna tapi menang kamari. Ay. Nah ka mana si kawang cenah? Nah teu gawe kitu poe ayeuna. Aduh, rancak dah si budak teh. Make jeung eueuh sagala di si kawang teh. Mang Badri harita anu nangtung. Luak liuk tapi da eueuh saha. Loyong ka saung sugan we aya pacul si kawang. Eueuh deui sarua. Aduh, benar-benar si kawang ye. Anas, aing mau sang kadiye yang nyadiakeun jang cita dahar. Kadon eueuh si kawang teh la ilaha illallah budak kunaon teuy. Anas kadiye aing mah si kawang teu gawe deui. Di mana keur naon deui? Ku aing teh angke Anteurkeun ka sangu ka imah. Ceuk Mang Badri harita ngaleos. Anteurkeun sangu ka imah ka kidi harita.
sanggis tepi ka imah kasapak bito keur ngobrol jeung jadi anakna nya Termurni. Kunaon kan eta sanggup dibawa deui geuning Mbah? Dibawa deui jang parab doma tawa jang parab bagong. Hah, raya abah kunaon lagi jang bakal makan? Si kawang teh eueuh. Eueuh. Apanan? Teu ditaheureun mun ku abah lain? Henteu, irah teh ditaheureun mun kamari teh. Oh nya. Kawang cekeng teh isukan ka dieu deui. Pada bingung rek nyebut narek nyebut isu keneh da sok diarahna keneh na si kawang mah. Cek si kawang teh wayah kumaha bah? Ya kumaha maneh we cek urang teh kitu. Ah, nek kudu kumaha tuh ngomongna ka si kawangnya nu jelas. Kudu dijelaskeun isuk-isuk jam 7 kitu padahal mah. Aing teh poho pugugeun da rusuh rongko deui. Ah, dasar si kawang teh di mana pasti keur molor juga mah. Ya aing ka imahna heula yeuh. Bito jeng jadi anak nama lohok yang melongkeun anu jadi salakina jeng bapak nanya teramang Badri. Mang Badri ngaleos kayak masih kawang, sengis nepi kayak masih kawang hari teramang Badri gak ketrok. Kawang, kawang, dijero suwung uun nemalan. Mang Badri hari tengah garayam kena panto terus didorongkeun, tapi dijero teu dikunci atau ditulakan beureunan. Kamana si kawang teh? Kawang, kawang, ay ay, kemana si kawang teh? Bukan ditolong ku aing. Mang Badri harita noong, tapi di jero teh usah saha, usah lemak, kurileng harita Mang Badri ngoreleng ke kamar. Ditolong oge sarua, di kamar ge usah saha. Ay ay, si kasebelan kemana aja si kawang? Aduh. Sedengken si kawang, sanggis dahar harita ngingkig ke kebon. Anu maksudna ka kebon Mbah Badri, jalanna biasa we si kawang manakul. Sanggeus tepi ka kebon, kurang leuwih meureunan setengah 12. Si kawang nangtung sameh gawe, cungar cengir. Geus sabaraha ieu cenah yeuh. Nah, si abah weuh ka dieu ieu teh. Yah, macul ah. Cek si kawang bari kacruk harita macul manis sumangetna karana barang keur kitu harita kakara geus sakeudeung macul teh kadenge adan lohor. Ah geuning geus adan lohor deui atulah. Cek si kawang kebenaran mawa sarung da nyaho bakal salat di kebon. Si kawang eureun nu saterusna kacai bari wudu lantaran arek salat. Para mitra kaum dangu sadayana. Si kawang sanggeus beres salat kecerug dewe harita macur di kebon. Ngungkug teluak liuk. Waktu anu beki sore wae. Sabada asar si kawang geus balik ka imahna. Hanca beus meunang lega kacida. Kuduna we meureunan. Hanca teh kutuluan kuduaan. Si kawang kusorangan hancana geus nepi ka. Solokan anu belah kidulna. Jelas hancana teh lega nakeranan. Sanggeus kitu si kawang harita diuk sakeudeung di saung. Si kawang nempo kana tangkal kalapa. Tangkal kalapa manika cida pisan. Ngabibi tak ka aing. Lamun aya si Mangna ku aing da diala yeuh kan kulandar eueuh nu bogana hatina aing mau bunga. Ceuk si kawang harita. Le. Allahumma sholli ala
Sayyidina Muhammadinin ladi. Kawang, kawang. Sekawang harita keur macakeun selawat wae bari mangalupat culempang. Kadengen ngagrowan ret sekawang aret. Katingali ti kajauhan aya Mang Sulisman. Di mana kawang? Ada di mana-mana. Cek si kawang harita mun tenangna karana. Teu di mana-mana tapi macu eta mah pacul eta teh. Ya biasa wae terus mulak balik taneuh. Cek si kawang beureun henteu ngararet henteu. Mang Sulisman kutiba melohok we ningalikeun si kawang. Heuh bisa kukumaha da memang kitu adatna si kawang masih ge oray. Nah si kawang, kawang ditanya anu bener-bener ih. Naon bedana jeung kadal si kawang? Dasar jelema teh hideung. Cek Mang Sulisman harita bari ngaleos. Anu kabeneran si Sulisman teh eta rek ngarit. Sulisman anu ngaliwatan hancana si kawang cikene. Oh, di dia meureun si kawang tetos macu mulak malik taneuh cenah bieu teh. Dasar si kasabelan. Sabara poe cenah ieu gawe ku sorangan si kawang? Geus nepi ka tareh dipelakan deui ieu mah yeuh tareh beres jukan sapoe dua poe isukan ge meureun jigana angeus yeuh. Geus sabara poe nya gawena jigana mah, geus aya kana 4 poe 3 poe na jiga gawe teh. Benar si kawang mah alus tanagana mah tuh. Macul lagi benar jero deh. Cek Mang Sulisman harita. Leos Sulisman ngaleos beringarit dina sisi kebon Mang Badri sasakapeung ngaladaun kali kriya nu jadi pager anu aya di dinya. Sanggeus meunang sahurunan eta juku teu dipanggul ku Sulisman. Papanggih di jalan jeung Mang Badri anu balik ti masih kawang. Kukurilingan Mang Badri teh heula nyangan si kawang ke kebon jagong sugan we si kawang sok sare biasa naon di saung jagong tapi tetela si kawang eueuh cacakan geus lila manehna neangan di mana maneh mang ya geus ngarit pugugen nah di mana deh tos neangan si kawang nya har lain macul dinu mang kakara balik si kene Mang Badri harita molok nu bener si Sulisman bener mang si kene ngobrol jeung kuring papangi ti mana kawang tos mulak malik taneuh malah kuring oge bieu ngarit di gigireun kebon emang ah jadah si kasabelan tos si kawang tadi teh isuk-isuk jam 11 meureunan kuring teh ka kebon nya ada karunya bisi candahar si kawang mapa boboko kaditu jeung sangu sakalian dewek cicing terek dahar di ditu ah dangeuna nah tu da eueuh si kawang teh teuing ka mana hancana ge eueuh di nu kamari nah da si keneh hancana ge geus nepi kana solokan solokan nu mana imaneh solokan anu beulah kidul anu tepung ka watesna Haji Endi Geuning astagfirullahalazim kunaon sabara poe kitu si kawang eta geus nepi ka dinya deui geuningan gawe teh. Bah Badri lain nemalan ka Sulisman. Manehna kalah molohok. Sabab cenah ngadenge teh si kawang geus gawe nepi ka watesna Haji Ene. Nu hartina wates Haji Ene maka cida pisan jauhna. Kacil pisan tegana gitu. Kunaon mang geuning? Adon ngaulang kitu. Lain dewek teh kakara si kawang teh dua poe bari jeung teu pugu bieu mah ge poe bieu mah gawena teh heupan apa sorangan aing bieu ka kebon mah sangu dina boboko ge eueuh si kawang na ngabaya kumaha ka kebon acanah ayeuna geus balik deui ci keneh geus atos asar meureun balik manehna teh moal ngeupacul di mana kawang ah biasa we cenah tos mulak balik taneuh geus hafal deui mun geus mulak balik taneuh berarti si kawang tetos macul ai pasti tempo dino abah geuning maculna kamari ku dewek teh dititah macul kawang ceuking teh macul ka dieu isuk keneh da tu datangna teh da geura dur-dur subuh meureun tos salat subuh langsung bae datang ka imah tah atuh kaget kasampak si kawang keur ngadekul we dina golodog aing ka mana keur naon ceuking teh kawang har cenah pan teh ka dieu cenah kamari isuk keneh
isu keneh teh cukup nantikan ayah jam genep ayah jam tujuh pan cena keneh ayah keneh mah cena berarti panghula-hula na isu teta keneh cena nuri jalin nu cokot teh gusi kawang mah keneh gitu lamun isuk mah pasti berang kan kulantaran dewek teh nyebut keneh jadi si kawang teh isuk keneh we bener. Nyangge satu heula lah urang ye keur mawa para beberat deui. Nya tu aing rek ngalongo kebon heula yeung pancen beuri teuing. Parasaran bae ka kumaha si kawang teh kawena. Sanggeus puguh kitu mah Sulisman harita ngaleos mangul parab. Sedengkeun Mang Badri harita ngingkig ningalkeun eta pitempatan, pikeun init ka kebon kidul rek hayang nyaho nepi ka mana si kawang kawena. Kung silila Mang Badri nepi ka kebon. Gebeg. Mang Badri molohok kaget sebab naon anu diomongkeun ku Sulisman bener yen si kawang kawena geus nepi kana batasna haji eni. Astagfirullahaladzim la ilaha illallah. Nah, si kawang boga naon? Piraku ieu gawe teh panikot. Jeung Mang Badri harita bari tung bari dongko terus kagali taneuh. Tapi daheuh dipacul ieu teh. Aturan ieu teh kebon teh lamun nepi ka beres kabeh teh kurang deui saminggu ya. Biasana lamun kuduaan 5 poe kurang deui. Tapi ayeuna kunaon ieu kebon hampir beres. Nepi ka batas haji nih teh biasana 3 poe. Aduh, luar biasa. Bah Badri harita pulahak polohok di kebon sorangan. Sanggeus cukup lila didinya, Bah Badri harita ngagidig init balik ka imahna. Sejroning perjalanan harita inget we ka si kawang. Si kawang digawe teh jeung saha sebenarnya. Sebab mah mungkin ku sorangan eta hanca sakitu legana tapi lamun kuduaan jeung saha madaekeun si kawang kudu mayar. Tidinya manehna boga pikiran aneh ka si kawang. Teu bisa ngajabarkeun si kawang jeung saha gawean. Sanggeus nepi ka imahna Mang Badri harita gek diuk. Hey, bapak kunaon abah teh? Cik Murni. Ah. Carape Murni pangadikan pangnyeunkeun cai abah yeuh. Murni oge teu ngabantah harita leos ka dapur. Hey, saha Murni? Itu si abah. Nah si abah teh kakara datang tip tadi di tadi. Nah karajol dah. Minta cahih biar ya capek cina. Di mana cina si abah teh cik kan ya paran imah terus ngagiding kemana deh wae. Cik bimur cik biito. Lantaran teh tadi teh balik di si kawang ti imah si kawang. Ka imah heula junta jentul hulang hulang kuralang kuriling. Nuantuk na les giles. Ayeuna geus datang deui bari ujug-ujug. Menta cai bari jeung capek katempoana. Murni anu nyeun cai kopi jang jadi bapana. Iya, Bah. Kemana inung maneh Murni? Ayah dapur keur masak. Enak gitu bah. Tuh. Udah naon. Jika ingin cahit deh. Tau eserkan kadita. Kata yang cahun tak bawa kadita. Nyumur nih hari tangga geserkan. Inuman. Nyatang kopi. Yang cahu hari tadi geserkan ke deket Mang Badri. Nusa terus nyumur di ngaleos. Tinggal ke mana. Tukung siri labi itu. Hari tanya nyamperkan. Kunaan apa menuju bangunan lu capek? Apa gua ingin ke kebon bit deh. Di kebon mana? Di kidul. Atau saya senang haun di kebon kidul. Kan tadi nges. Bita papangi di jalan.
Tosnya hayang nyaho cik tenengan si kawang biasa masuk sare di saung di itu tuh di kebon jagung teh geningan. Tapi pas dia ditangkap itu heueuh. Pas teh papangi di jalan bejeng Sulisman anu kemawasu, ayo jukut. Ka mana cenah? Tenengan si kawang cikeng teh. Ah, nah make jeung teangan. Pas cikeng gawe cenah. Gawe di mana cikeng teh? Hanya di kebon abah cenah di itu. Nun bingung atuh. Samalah cenah gawena oge sabarapa poe deuh cenah. Eta gawena cenah meni geus nepi ka watesna Haji Eni cenah. Watesna di Haji Eni? Nya. Bitoh ngahuleng. Sabab manehna ge apal, lamun gawe tibelah dieu nepi ka watesna Haji Eni tangtuna butuh waktu anu lila kumaha bari jeung sorangan mah. Irah ku abah. Nya abah kita percaya. Bisa terusna abah teh ngingki ge rurusuhan. Lantaran asa teu kurang percaya kana omongan Sulis. Nah, hari nepi ka ditu teh bener. Malah ku abah dikukuy tah. Bisa teu bener macul. Heura jero maculna teh. Aneh mah teh abah teh. Nya kunaon? Dibantuan jeung saha cing si kawang? Lamun dibantuan jelas. Dibantuan si kawang geus meureun kudu mayar, rea mun mayar batur lain. Nya. Aneh puguh oge. Aya bisa kawang nekap ka panggih. Henteu, jeung abah mah nyeuh Sulisman mah ka panggih. Malah ditanya ku Sulisman ge, di mana cenah? Ah biasa we cenah tos mulak-malik taneuh. Mulak-malik taneuh. Macul, si kawang mah kan nyebut mulak-malik taneuh. Si kawang, kawang heus sakapeung mah teh budak teh sanggara asa pilucuin nya imun ngomong teh. Tapi mantak panghaleurkeun batur ngomong teh. Pilucuin mah pilucuin tapi mantak jika amakeun jeung mantak lieur di kana hulu teh. Ceuk Pa Badri harita. Eta obrolan teh kepungkas ku Sora Kohkol ti masjid jeung Sora Beduk. Ada teu kadeng ari adan mah, dawuh pangeras teh ya. Da cenah asup listrik di daerah dinya mah. Atuh sararea bitoh boh Mang Badri ararinit kacai Mang Badri babari babersih lantaran dia tadi can babersih tinggal sanggeus salat teh sanggeus beres sararea na prak sararea harita salat di berjamaah katut nyumurnya oge aya sedengkeun si kawang salat magrib teh harita si kawang mah di masjid. Nu kabeneran anu kaliwatan ku si kumanehanna. Kawang mengkol harita ka masjid saterusna wudu. Ditarempokeun ku budak leutik bari ting celengir ting naon budak leutik mah ting celengir nu si kawang wudu. Sanggeus kadenge komat di jero masjid si kawang harita asup. Prak sararea harita ngajalankeun salat ka asup si kawang harita. Katingali si kawang salatna teh menikot apik nakeranan. Sanajan dianggap gelo, dianggap teu waras. Salatna ge katingali rada dijarauhan ku batur teh. Da nyaho si kawang teh dianggapna jelema teu hideung. Tapi keur si kawang yang disebut jelema kumaha jamu kumaha ge bae. Sabodo amat si kawang. Awak-awak aing anu nyangka-nyangka batur. Si kawang milu wiridan nepi ka tamatna salat. Geus beres sararea harita bubar. Diwati si kawang we sorangan anu cicing di masjid. Kawang. Moal balik euy. Ceuk ustad harita. Jangan boga bekel bah. Maksudnya balik ke imah. Oh. Kewe lah. Arek sholat isya di diheula. Cik si kawang harita. Oh. Nyangge satunya. Kami mulang heula yuh. Nyaju gue. Balik mah.
cik si kawang meni santai nakaranan. Sanes eueuh jalma di masjid. Si kawang kapainya kapaimaran, nu saterusna si kawang nyokot Quran gede anu eueuh jilidan eta Quran teh. Lantaran beureunan ting lila ting-ting kumaha ti loba rumah ke. Si kawang sila meneko nu saterusna maca eta Quran meni norolong nakaranan keur si kawang ngadares. Si kawang kagaruahkeun lantaran manehna teu karasa geus naon teh geus maca Quran sakitu lirana. Torong tong torong tong torong tong dug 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 cenah kadenge. Nu saterusna aya jalma nu asup ngong adan nandakeun adan Isa. Si kawang oge nyimpen Quran harita deui kabalik-balikeun di kana urutan eta ka paimaran. Warga urang dinya harita daratang ting torojo. Pas ningali si kamileung anu diuk meneko wae di hareup harita. Sebagian warga aya nu nyengsirikeun ka si kamileung. Sebab nyaho si kamileung teh disangat dianggap jelema teu eudeuk. Tapi sararea ge eueuh nu ngagenggeureukeun. Lantaran si kamileung sadaya disebut jelema gelo, jelas si kamileung teranyeun kajahatan samalah loba ngabantuna. Contohna lamun ditita itu ieu tarada haik dibayar. Cukup ku dibere bubuahan. Biasana si kamileung langsung daek we kitu. Beres salat Isya. Sararea harita bubar, kasup si kamileung anu kaluar. Si kamileung anu nyeker teu make sendal. Lantaran memang teu boga meureunan teuing kumaha. Kamileung leumpang we ngaganeang harita berhehehotan samalah si kamileung. Cik si kamileung bari leumpang. Katingali dua pemuda anu kurang leuwih saumur meureun sejeung si kamileung. Harita pok mam. Kamileung. Kamileung harita ngareret regeureun. Tapi teu nemalan. Di mana maneh kamileung? Aduh, eta maneh dikongkoyangkeun ku sarung segala rupa ai maneh. Ah, biasa we. Biasa we, sama ditanya teh biasa we. Biasa di mana maneh teh? Terus di masjid. Cik si kamileung harita. Leos si kamileung harita ini. Eta nu duaan ting sarenge bari ting rareret ka baturanana. Anjir, si kamileung urang heureuyan euy. Heureuyan kumaha ai maneh? Euy teh tingali gerak leumpang meni ngageang kawas kitu. Jeung gancang di lempang nanti sieta. Orang pitapakan di cokorna lah. Untung ngeganggu kan bae antepkan. Cek nusa urang nadei harita. Kemudian harita ngara leos lempang. Waktu adu nyerelek bagi kepiting. Kayaan anu hujan ngirincik harita teh. Gede ente, detik ente. Ngan cukup basih lemun temah jelema anu lempang. Si kamileung anu teu kebat init ka imahna. Adonang tu ngejanteng dina handapeun tangkal sawo. Ret si kamileung harita ngareret ka beulah kenca, ret ngareret ka beulah katuhu. Sarengeh si kamileung harita nyerengeh. Jiga-jigana mah dina peuting ayeuna bakal aya bangsa datang yeuh. Karasa hawana. Cik si kamileung anu boga pirasat yen kampungna bakal karanyah ku bangsat. Aing mah balik ka imah ah. Si kamileung harita. Sanggeus kitu leos si kamileung leos ting ka mana da sakolepat eueuh teu katempo deui. Keur mah kayaan memang poe. Kacaturkeun di sisi lembur. Katingali aya opat jalma nu ting curingkang dina kaayaan anu poek. Eta jalma anu keur leumpang gara rancang nakaranan. Pake baju sing sarua hideung. Dina cangkengna ngagaraplek harita bedog. Leumpang nuju ka jero kampung nyaeta kampung Saluyu. Kira-kira tabuh 11 kampung Saluyu teh keur mah hujan ngiririnci. Atuh jalma teh geus pada tepar keur mah beurang da capek meureunan gawe. Keturug-turug
hujan anu ngaririncik nu tang tuwe. Harasa berat kutunuh tina sirahna anu langsung mawa maranehanana kana bantah. Tibrana kayaan di kampung ngajadikeun eta kampung teh sepi nakaranan. Iseun teu kadengan batuk-batuk acan. Hujan kadengan ting paralak kena kenteng-kenteng jalma. Sararea nu aya di dinya urang kampung eta keur dapat impianna masing-masing. Sedengkeun eta jalma nu opatan anu ting juringkang harita eureun na pelebah tangkal asem. Harita salah sahijina pok ngomong. Kabeneran jika na euy urang kabeulah dieu teh yeuh. Sabab ieu urang kampung teh geus katingali ku aing, molorna ka cina pisan. Ralibra ieu jika na mah. Beurangna capek. Peutingna muwuh dibere hujan. Halodo anu lila kapanan. Ayeuna dibere hujan sanajan teu matak. Pasih kana taneuh teh da hujan kieu mah. Jadi kalau kumaha tuh urang nyeuna? Ayeuna mah ulah papisah urang abring-abringan we. Sabab jalma nu aya di kampung naoge mah lolor. Tapi hujanna ieu bakal gede mah moal. Manya ieu musim halodo ieu teh euy. Moal gede ieu kutiba nyawer saeutik tapi lumayan. Jalma kabeh malolor. Ayeuna mah urang datangan imahna Haji Eni euy. Juragan anu pangbeungharna di dieu. Eta bangsat dararat atawa leumpang. Rarancang nuju ka imahna Haji Eni. Sanggeus aya dina luareun pager imahna Haji Eni anu katingali kokoh nakaranan. Haji Eni anu kawilang jalma beunghar di daerah dinya. Anu sering mere maweh tur bageur we kasebutna Haji Eni mah. Keur mah lepel haji katurug-turug ngarti jeung beunghar tangtuna we. Gampang boh nginyeum boh naon. Kayaan dina paceklik model harita geus tangtu. Urang warga dinya mah Haji Eni teh jadi tumpuan. Nu nginyeum beas teh mah, nu nginyeum duit teh mah engke dibayarna lamun keur usum ngiji, usum hujan, boh sawah, boh naon, tah dibayar nanti engke kupare etawa kunaonnya sabogana. Tara nepi kakeun nagih ngadada ka Haji Eni mah. Nu matak masyarakat urang dinya tangtu balalageur ka Haji Eni. Boh itu boh ieu teh teu hararese. Da memang Haji Eni na sorangan kumaha pepelakan cikolot teh mah. Lakan hade nya. Tangtu hade meureunan. Jadi naoge kitu. Eta jalma ting juringkang ngadeukeutan kana imah Haji Eni. Tonggu si lain euy belah kitu euy. Deuk ka belah kana jendelana. Oh, kana jendelana tong we. Aya keneh nu buncelik eta weuh euy. Eta jalma nu saurang hayang tengah curengkang lalaunan ka katayapan. Sanggeus aya dina jendela belah tukang pelebah kamar. Ceurina ditempelkeun ningali ka jero kamar, tetela katingali Haji Eni eta teh kaparengan kamarna Haji Eni anu geus tibra jeung jadi pamajikanana. Saterusna kana kamar anu lainna, anakna Haji Eni geus sarua anu keur tibra deui sarua. Eta jalma nu saurang harita pere isarat kana duaan nandakeun aman. Duaan ting sarengeh nu saterusna ngadeukeutan kana kamar anu keur disarean ku anakna juragan Eni. Eta bangsa ting juringkang sanggeus aya disagigeun kamarna anakna juragan Eni anu ngaranna Neng Hayati. Set rasa urangna nyokot peso belati tina pelebah balik bajuna jeung alat tangtuna nu lainna pikeun nyongkel eta janela. Woi, hati-hati woi. Kada bisa kadengar suara yuk. Tenang, moal, aman pokoknya apa.
Bisa orang hari tamu ikut yakin akan. Letrak. Letrak. Ada yang nge. Anu kulutrak keletrak. Lantaran ngarana oge. Peso belati anu rek disungkalkan karena etanya nela. Nah, atu barang kerik itu kada inge anu seuri. Anu tiluan kabeh tingkorejat. Ruas nakranan barang ada anu seuri. Kutiluan ting carileung. Lantaran anu seuri da tepeuguh jirimna ding mana. Ayo menempokin, sahanya kira-kira. Ui, ui. Wah, bahaya, ui. Tapi lain warga juga nama. Kira aku deh, kaya lagi meniti iski, hujan oge meni. Ketinggali bagi gede bayu. Mirip isna. Tapi ya tanu siri, sahanya kira-kira. Cepet di luar hari tating harewas. Lakadalah. Elang. Eling umat muslimin muslimat. Para mitra kaum dangu sadayana. Bangsat anu tiluan harita tinggara jelang ngajauhan kamarna Nyimas Hayati.
anakna juragan ni anu kakoncara geulis. Pintangna di kampung Saluyu. Pok salah saurangna harita anu ngomong. Kababaturanana. Aduh, urang kudu ningakeun di tempatan euy. Bahaya yeuh, bisi urang dikepung keh. Tenang, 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 tenang. Kadengan mah kudu jalma saurang hungu. Yah, jalma saurang urang di padaran sakalian. Cik nu salah saurangna. Urat reret ka kenca ka katuh. Curilat. Ketingali aya nu ngacurelat. Eta jalma tiluan anak reung. Sebab nu ngacurelat teh teu puguh jirimna teu ingsah. Aneh euy. Saha nu ngacurelat? Pira aku jelema meningkat cepetan anak ka siga kilat euy. Moal kitu. Moal kitu. Cek nu saurangna harita rada musapan bunuh. Dianggapna nu ngajurelat teh jurig. Da biasana nu kawas kitu mah cenah jurig. Ting jurelat tapi teu katiri jerimna. Sedengkeun angin anu ting saleor samarukna anu tiluan mah eta angin teh meureunna dibawa ku jurig we. Nu tiluan ting carileung tapi jelas teu manggihan jirim anu memang cikeneh ngajurelat. Sanggeus culang cileung neangan eta jirim. Teu kapanggih wae. Harita kan belecat anu tiluan harita kabur. Lompat sakalompat lampet. Pajarkeun teh cenah. Di mahnya Haji Endi ditungguan kuda demit. Lantaran teu kabejakeun Haji Endi geus kapaokan ku jalma-jalma. Pasti ditungguan kuda demit. Kitu ceuk carita para bangsat. Palamitra kaum dangu sadayana. Sedengkeun anu tadi kekeleuweungan tea anu jujur reatan teh tela si Kawang. Si Kawang disaprak manehanana teu balik ka imah pagawéna dileumpangan we di jero lemur kuralantang kulinting ka dieu ka dieu. Barang ningali anu ararasup ka dieu ka jero lemur tiluan make baju sing sarua hideung ting juringkang. Si Kawang ngagunakeun kamampuanana nuturkeun eta jalma nu tiluan nepikakeun ka pipireun imahna Haji Endi. Tur si Kawang oge harita ngaganggu ku jalan manehanana sisirian eta bangsat anu tiluan teh nepi ka kaburna pajarkeun imah Haji Endi teh ditungguan kuda demit. Teu kudu gelut, teu kudu riweuh. Cukup aing seuri ta jelema geus sieun sabab aing disangka jurig pasti. Eling eling umat muslimin muslimat. Si Kawang eueuh ka sieun eueuh ka cape eueuh ka ringrang kurilingan we terus di kampung kaditu kadieu siga tukang jaga we. Siga Hansip anu keur ngajaga eta kampung. Tapi teu sia-sia si Kawang kulingan teh. Benar. Loba pisan manfaatna si Kawang sabaraha kali ngagagalkeun maling-maling anu memang arek ngaranyah ka eta kampung. Tapi si Kawang teu pernah ngomong ka saoge yen manehanna pernah manggihan itu manggihan ieu ngagagalkeun itu ngagagalkeun ieu. Cempling we si Kawang. Sajroning kukurilingan teh telat macakeun selawat, macakeun pupujian anu manehna bisa. Tah sanajan manehna disangka nu gelo, disangka nu teu eling. Tapi jelas teuing mana nu bener, ngan anu jelas si Kawang pinter dina masalah agama. Si Kawang leumpang ngagandeang dina kaayaan peuting. Hujan anu ngaririncik teu gede, teu leutik. Tapi arehna keur si Kawang kehalangan ku hujan mun leumpang. Kawang anu leumpang ka mana-mana teu make sendal. Duka memang teu bogaeun, duka memang eueuh meureunan. Duka kumaha we lah.
ngan anu jelas si kawang lempang teu make sendal. Waktu anu menyerelek beki ka tengah peuting. Kek si kawang harita diuk di hiji pos ronda anu eueuh jelemaan. Aneh, pos ronda eueuh jelema. Ah, ngadurukan ah. Tapi teu mawa korek euy. Ka mana ye aing ah? Balik kitu, cek si kawang harita. Nuantukna si kawang oge cengkat di pos ronda. Lantaran di pos ronda eueuh jelema, si kawang oge ningalkeun pos ronda. Waktu anu nyerelek terus ka subuh. Si kawang anu geus balik ka imahna ngalaksanakeun salat subuh. Sanggeus beres ngalaksanakeun salat subuh, si kawang ngadekul dina golodog bari nempokeun hayam kukutanana. Anu eta hayam teh teuing sabaraha hiji nu jelas maloba. Ker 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 titititit. Si kawang ngageroan hayam burudul atau hayam teh ti kolong ti mana-mana daratang. Si kawang ditapuk ku hayam anu keur nyekel rantang, wur-wur jagong jeung beas atanapi jeung pare. Si kawang ngawurkeun kaburuan tu hayam teh meni recok, silih samer. Ngeran-ngeran hayam pada harak we teu meunang batur teh ngahakan loba. Si kawang geus dibanyengir we ningalikeun hayam kukutanana anu loba. Ngan pedah mae mah teu ngukut si kawang teh. Lantaran hak pegah merinan tingku mah. Kira-kira tebus salapan. Kadenge surakoh kol anu nurungtung. Si kawang anu rinceng. Ngadenge eta surakoh kol anu aneh. Tara-tara biasana. Kaya naon cenah surakoh kol meni nurungtung kieu. Jalma dararatang ka imahna Pak RT. Nyaeta na imah Pak Mang Badri. Aya naon Mang? Aya naon? Ketingali di mana Mang Badri ari tengah gemung jalma, leneranyakeun aya naon aya naon. Ketingali oge ku sararea aya ibu-ibu anu keur ceurik harita. Bari di repehkeun kana jadi calakina meureunna. Aduh kumaha tuh Pak RT? Ibu dak atuh. Si Momon. Mang Badri langsung harita ngereunkeun kokolna. Mang Badri langsung ngomong. Bapak-bapak, ibu-ibu, aing mah geus ulah loba tanya. Sabab ayeuna kayana darurat. Hayu urang kaleuwi. Urang kaleuwi euy, ayeuna mah. Yaya naon kitu? Urang kaleuwi lantaran si Momon cenah di Soledad tadi babaturanna lompat ka dia si Komo si Momon cenah nyoledat dina leuwi. Hayu atuh bring salaria bari sebulan lompatan. Kadut ibu inungna anu keur ceurik bari ngingikan harita. Meta pitulung ka warga urang dinya. Anakna anu teh kosewat cenah. Eta anakna teh umurna kurang leuwih meureunan 10 tahun. Anu keur nguseup jeung babaturanana. Teu ngahaja tih kosewat dina batu, nu langsung ngagejebur kana leuwih. Harita kokoleaban. Ngaran-ngaran budak leutik bingung nulungan anak kudu kumaha nu antukna init ka pilemuran gogorowokan. Sedengkeun si kawang anu ningali jalma buriak kabeh nuturkeun harita tukangeun eta warga. Atur lompat si kawang melu lompat. Ngan saeutik oge si kawang teu loba omong. Sanggeus tepi ka leuwi. Si kawang jeung sararea warga caricing dina batu nararembel. Astagfirullahaladzim ka mana tuh cenah? Saha nu bisa ngoja yeuh? Nu bisa ngoja saha? Jalma harita tinggal reret. Saha nu daek atuh da ningali leuwi anu muter kawas kitu jeung curugna oge anu jero. Eta leuwi teh teuing sabaraha
10 meter jero na. Ngan anu jelas, lamun tem haya jalma nu titeuleum ka dinya. Geus pasti. Si Momon, anakna si Ma nu tadi ceurik, can dikapangihkeun teuing ka mana. Jalma ting carileung karitu ka dieu, pada-pada mung aya kudu ancrub kana leuwi anu muter ka was kitu mah sararea oge. Sanggeus puguh kitu harita, katingali aya nu ngajorelat harita luncat kana jero leuwi. Sakabeh geus para apal yen eta nu ngajorelat teh nyaeta si Kawang. Astagfirullahaladzim, Kawang. Kawang. Sararea ngageroan ka si Kawang anu leus. Si Kawang harita ngaralep kana teuing ka mana? Si Kawang anu harita luncat kana leuwi. Watang ku teteng neangan ka ditu ka dieu. Kasampak ku si Kawang katingali aya jirim anu memang nyangkeyet. Anu hampir nyelap dina batu. Si Kawang guragiru harita mawa kaluhur. Jorilat. Si Kawang harita ngajorilat mumul. Langsung luncat. Saterusna ngalungkeun eta budak. Kep. Ditewak ti luhur barijeng. Ruas nakaranan. Si Kawang harita teu korejat harita langsung naek. Sanggeus kitu si Kawang guragiru muruk ka eta budak. Anu sakedeung di ampir. Teu katulungan. Jangan awas, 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 awas. Awas, yuk, awas. Cek si Kawang harita atuh sararean wae dirinya nyingrai pas ngareret ka si Kawang. Alah si Kawang rek naon deui satu Kawang cek sawarehna. Nu saterusna Babadri eta ngomong geus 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 antep geus si Kawang sah sok sok Kawang Kawang. Si Kawang ngareta kerewak kana suku. Nu saterusna eta budak si ganu hampangna kararan di kolowang kalawing. Brolo brolo katingali harita eta budak teh dicekal suku dari tongengkeun bari dukuang kawing. Indungna anu ceurik karita nepi ka injeung-injeurkeun sisi dueun. Sumon, mot. Hayu mamot. Cek indungna harita. Mentek pikarunyaeun karanan bari diuk empok demok dina garengan. Eta budak anu boborolowan ngaluarkeun cai lantaran ditonggengkeun teh ku si Kawang bari jeung di kuluang kaleuwing karitu ka dieu. Luantukna eta budak teh teu sakara-kara ceurik. Langsung gogoakan. Cik eta budak umur 10 tahun ceurik. Sanggeus kitu sot si Kawang hari tengah lesotkeun eta budak. Saterusna ditampanan ku Mang Badri. Mang Badri nutup seukeut ka si Kawang. Sanggeus kitu leos si Kawang ngaleos. Allahumma sholli ala Muhammad. Si Kawang pupujian bari ngingking harita beuki jauh. Sararea harita neuteup ka si Kawang. Ngarasa aneh ku tingkahna si Kawang. Sedengkeun eta budak anu geus katulungan deui geus dirangkul deui kudu jadi indungna. Geuleung sakampung eta yen budak anu cilaka ditulungan ku si Kawang. Sedengkeun nulunganna harita ngaleos we ngingking sigah anu teu kajadian naon. Pas sore, si Kawang anu keur diuk dina sisi jembatan. Teuing naon anu dibaca ku si Kawang anu katingali teh kunyam-kunyam we si Kawang mah. Jol anu ngaliwat harita bapa-bapa duaan. Kawang, Kawang. Ret si Kawang hari tengah reret. Keur naon euy? Ah, keur diuk. Si Kawang harita nyantai. Bari tetep bibirna kuknyam kunyem ting naon anu dibaca. Kawang, teu nyangka ilaing euy bisa nulungan budak anu titeuleum. Saha anu titeuleum gitu? Ceuk si Kawang. Ah, mage jeung sa kapalan ku maneh tadi ditaykeun diteuleuman. Bisa terusna ditonggengkeun ageu ku maneh kapan? Oh, cek si Kawang harita nyebut oh we hungku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kawang. Kawang, ulan. Ai maneh teh sadar atawa henteu Kawang? Ai mang nu nanyana sadar atawa henteu mang? Si Mang nuduhan harita siri reret
Bari gogodeg. Ah, lieur nanya si Kawang mah. Ayo lah. Cek nu saurang deui. Leos atuh si Mang ari tatis teu ngomong deui. Si Kawang oge ari teu ngareret-reret acan. Terus we kunyam-kunyam sasakapeung ditarikeun pupujian. Kitu jeung kitu sapopoena si Kawang. Jalma anu teu nyaho gelo atawa henteuna ngan anu jelas cek urang kampung mah memang si Kawang teh gelo. Tapi sanajan kitu si Kawang teh gede jasana ka urang kampung. Si Kawang anu sering ngabantu boh itu na boh ieu na, aya anu keur ibu-ibu mawa pare di sawah leuweung ku si Kawang dipangmangulkeun dibawa ka kampung. Bari jeung ngaleos we, teu diburuhan teu naon eta kalakuan si Kawang. Eueuh carekeun memang keur si Kawang. Tapi anger we ngaran-ngaran jalma urang kampung mah ka si Kawang sanajan kumaha oge. Tetep angkeuhanana yen si Kawang teh jelema gelo. Tapi si Kawang oge sanajan nyaho manehna dituduh jelema gelo, tetep we keur si Kawang mah teu kaciri itu jeung ieuna. Sabodo amat jeung si Kawang. Waktu ti waktu harita nyerelek. Si Kawang anu macul di tempatna Bah Badri oge geus beres. Bah Badri anu ngajak ka si Kawang teh anu ngageroan si Kawang ka imahna pas sore harita datang, lantaran memang si Kawang geus beres macul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kawang sok asup ka jero. Surusup si Kawang harita asup ka jero gek diuk. Kawang. Ulah. Kumaha geus beres euy? Beres geus mah. Lain kabeh itu teh geus beres. Geus. Kieu Kawang. Gawe teh sabara poe euy? 3 poe mah. 3 poe nya. Nya. Si Abah harita kuda kodok keresak. Song harita mikeun duit ka si Kawang. Sajumlah 3 poe gawe, sapoena teh gawe di kampung eta mah dibayar 35.000. Aturan gawena nyaeta isuk-isuk nyaeta ti jam 8 lah biasa nepi kakeun setengah 12. Berdahar sakali dibayar teh memang sakitu di kampung eta.